Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bi'tisami hablillah wal ibtiadi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-ayah. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Absus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wa shallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Izinkan karena ini kajian awal Syawal, tugas kita adalah jaga kefitrahan. Ini cuti cara untuk tetap istiqomah. Izinkan sebelum mengetengahkan tema yang akan dikupas, dibahas, diketengahkan, saya atas nama pribadi Epi Effendi mewakili keluarga walaupun tanpa disponsori Hongguan dan Marjan mengucapkan minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum. Semoga kita tetap bisa menjaga kefitrahan yang sudah Allah beri kepada kita dengan tetap istiqomah. Malu kalau malam minggu nggak keluar, terlebih keluarnya wisata rohani, piknik ke masjid. Malam minggu di rumah aja, era tukut yang listrik kayak di luar, jelma yang listrik. Malam minggu nggak piknik, nggak wisata rohani, era tukut dodol aja piknik. Malam minggu nggak ngumpul. Kaleng aja punya keluarga, ngumpul. Si era tuku kaleng. Hongguan aja ngumpul sama mondenya. Jeung susu cap nona, jeung nisin nya. Jangan menunggu bahagia untuk berkumpul. Demi Allah, berkumpul dalam frekuensi resonansi yang sama seperti ini, Allah bahagiakan. Ini gapleh, gaul tapi soleh. Walaupun secara pengertian gapleh itu gaflah, gofil, lalai. Gak boleh orang Islam itu lalai. Anil lagwi mu'ridun, tinggalkan yang kira-kira melalaikan. La tulhikum amwalakum wa auladukum an dzikrillah. Jangan sampai hartamu, anakmu, istrimu, perniagaanmu melalaikan ingat ke Allah. Nah, ini ala dikrika, minta tolong ke Allah, isti'anah. Ya Allah, bantu ingat kepadamu. Why? Karena semua dari Allah, semua diurus oleh Allah, semua berawal dan berasal dari sisi kehendaknya. Yang paling bahaya kalau kita tidak saling mengingatkan, kita semua akan pulang kepadanya. Saya kembali setelah pesan-pesan berikut. Ya. Kullu man 'alaiha fan. Kenapa gaul harus soleh? Kullu azalli musamma. Semua ada masa expire-nya. Kullu nafsin da'iqatul maut. Semua akan mencicipi yang namanya kematian, da'iqah. Itu mencicipi, sebentar saja kita dimatikan lalu kemudian dihidupkan. Di luar negeri ada sebuah kawasan 17 hektar luasnya. Di sana untuk observasi, setiap ada orang mati dari rumah sakit dibuang ke sana. Itu dikubur. Kamera di jam dipasang untuk lihat reaksi perkembangan bagaimana alam menyikapi mayat. Hari pertama kalau dikubur, fenomena yang akan kita dapat pengap, penat, pekat, engap. Itu percaya cobaannya maut perwakilan lah. Terus laporkan 2 poewe. Ini tidak dikubur tapi tetap bereaksi. Karena yang dicabut dari setiap manusia, kenapa gaul harus soleh? Gaul tapi soleh, karena teman sejati hanyalah amal. Bila waktu telah terhenti, diantep jelema teh lung. Hari pertama membiru, nu dirawat, dipesel, disepa, di sauna. Hari pertama membiru, ti jero. Hari pertama. Hari kedua meletuslah lain balon hijau, daleman terurai. Yang paling pertama meletus adalah perut dan kemaluan, karena itu hawa nafsu. Lalu hari berikutnya semua yang empuk-empuk mata, lidah mulai
bucat bararitu. Lalu datanglah para utusan Allah, lalar hijau 5 km kita kecium sama lalar hijau dengan sensornya. Lalu datanglah belatu. Lalu rambut nusok di hair dryeran geus dikurang mas teh cara roplok. Lalu apa yang mau kita banggakan? Singkat cerita 25 tahun tinggal tulang belulang. Wajah kita mirip akhirnya. Ngapain sombong dengan ganteng dan cantik? Relatif, catat. Ganteng cantik itu relatif. Nu goreng nu mutlak mah. Jadi geus maeot mah geus maot. Eueuh kasep, eueuh ganteng, eueuh sombong, irung mancung tuh enggak ada. Enggak ada mancung itu. Pesek juga enggak ada, yang ada mancung tertunda. Rata muka kita sama tengkorak. Maka penting gaple gaul tapi soleh. Dan bumi ini akan diwariskan kepada orang yang soleh. Al-Anbiya 21 105, surat 21 ayat 105, janji Allah. Maka orang soleh itu jasadnya utuh. Bumi pun malu menyentuh. Tak tong bau. Muka sama tengkorak. Kendaraan sama walaupun tidak pernah nyicil untuk beli kendaraan tersebut. Keranda pun bekas orang, betul tidak? Pakaian sama, kalau hari ini endorse, isuk mah kasar, tak berjahit, tak bersaku, tak berenda. Kapan ngaranna oge unik. Kapan kita dipakaikan kapan? Nya kapan-kapan. We ican hayang mah sok we ti heula. Da kematian mah kan mistis. Bisa jadi secara waktu saya belakangan, Anda duluan, atau dibalik, Anda duluan, saya belakangan. Bisa jadi kan? Semua juga para perindu surga, walaupun ada surga yang tak dirindukan. Yakin ini aurana aura kasbon kabeh. Hayang arasup ka surga mentak sholat maghrib berjamaah teh, yakin ada hidup setelah mati, yakin ada akhirat setelah dunia. Tapi persoalannya kita sama, nggak mau perginya. Hayang nggak surga? Ini tanya ayeuna deuk. Tuh kan embung ustad heula we Cilebeung nanti cenanya. Kenapa kita tidak merindukan kematian? Karena jarang transfer amalan untuk bekal kematian. Gawe di Batam, kontrak 1 tahun, 2 bulan, 3 bulan, istri nelfon, nggak bisa bilang dulu bu, kontrak belum selesai. Kalau butuh paling ayah transfer aja. Kalau mau ketemu V-call lah, sok video call. Ada rindu pulang, cik duit nu dikirim teh jadi sawah, jadi tanah, jadi kendaraan teh. Ada rindu pulang seperti rindunya kita mudik kemarin ke kampung kita masing-masing. Karena ada rindu pulang, karena sering transfer. Urang teh hayang balik ke akhirat naon? Teu boga amal. Subuh tunduh, bener nggak? Duhur ripuh, asar hoream, maghrib tiris, pabelit jeung dunia terbaliknya. Nu boga TV nu teu mah. Isya hareudang, tahajud pagujud jeung selimut, subuh kaberangan, asar kaburitan, peubeurieun subuh kaberangan, asar-asar atuh kaburitan, kan juga nu bener teh. Jadi nggak ada rindu pulang. Fenomenanya catat, beda ujian dunia dengan ujian akhirat. Kenapa harus gaul tapi soleh? Gaul dengan wacana, gaul dengan hasanah, berpikir tuntas karena berwawasan luas. Orang pintar itu al-kaisu man bana ba'dal amila al-maut. Orang yang berpikir tentang amal untuk bekal setelah mati, eta nu pinter mah. Mentak si mamah pi sing soleh weh. Orang soleh pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin. Jadi nu pinter mah salah satu indikasi nanti nu gaul wawuh jeung urusan akhirat. Urusan ujian akhirat itu dikasih jawabannya. Awas nikmat kubur, awas ajab kubur, dikasih tahu Allahumma inni a'udzubika min adabil qabri tiap salatnya. Aku berlindung kepadamu dari azab kubur. Karena itu pasti terjadi. Kalau amal nggak bener, hancur tuh. Dikasih tahu jawaban pikitueun. Yang nggak dikasih tahu area akhirat mah tanggalnya, iraha, jam berapa, di mana, sedang apa. Maka ada husnul khotimah, ada su'ul khotimah. Beda dengan ujian kampus di dunia. Kata dosen, besok ujian. Kuliah boleh setengah hari ini. Persiapan untuk ujianmu besok. Jam berapa pak? Jam 12. Ngapalkeun. Eta beda dengan dunia jeung akhirat. Sementara kata surat Duha, wal akhiratu khairu wa ab. Akhirat itu lebih kekal. Tapi berapa persen orang yang berpikir mati enak? Lalu bandingkan berapa persen orang yang berpikir mati enak dan orang yang berpikir tentang hidup enak.
Pada dunia ini akan ditinggalkan dan semakin jauh meninggalkan, akhirat semakin dekat dan mendekati. Ini bab mudik ilallah, gaul tapi soleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar orang-orang soleh? Maka ada kitab khusus Riyadus Shalihin. Berkumpullah di taman orang-orang yang soleh. Jadi gaul tapi soleh. Ai gaul naon Ustaz? Soleh wae. Gaul teh gawena ulin. Teu naon ulin. Dahirup maka ulinan. Laibun walahun. Tapi jangan dipermainkan kehidupan. Mainan kehidupan. Mainkan kehidupan. Ad-dunya usijdul mu'minin. Dunia itu penjara bagi orang beriman. Ker macet, ker sibuk, ker apapun aktivitasnya, ngong adan mah sorry to say, berhenti dulu. 3 kali kita dipanggil Allah. 1 musim adan, 2 musim haji dan umroh. Bisa dipending dulu, ini mah di-ignore di deadline. Kalau haji umroh pending nanti Paris Bali dulu Salat engke deui we hayya ala shalah insyaallah lah ngorakene. Tapi panggilan kematian hati-hati, tidak bisa ditolak sebelumnya tanpa verifikasi, tanpa konfirmasi. Maka kenapa kita harus gaul tapi soleh? Berkumpullah dengan orang-orang soleh. Ingat Kak Opik, tombo ati ada 5 perkaranya. Yang pertama baca Quran dan maknanya. Innalladzina yatluna kitaballah. Rindu Ramadan? Rindu dong. Ramadan mah tadarus. Aya nama taradaek terus eureun we. Itikaf Ustaz 10 hari terus. Nah ayeuna teh salat kan menang Lailatul Qadar. Jadi teh salat sakali mah nyokot teh pahala tinu kamari. Nyada. Malaikat teh tukang giridit. Enggak gitu. Silman qata'aka, sambungkan yang terputus denganmu. Bergaul dengan pesan Ramadan. Tarawih ganti ku tahajud, tadarus ganti ku murajaah, one day one ayat. Target kita tahun ini khatam terjemah. Kalau kemarin khatam Arabnya, ganti nama khatam terjemah. Memperbaiki bacaan sholat kita, lalu memaknainya. Beli buku bacaan sholat mufrodat per kata, biar sholatnya ada ruhnya. Eta gaul ngaranna. Dan gaul mah tahu segala tapi tidak dilakoni segala. Catat, orang gaul itu tahu segala tapi tidak dilakoni segala. Ibarat kata gaul tapi soleh itu emas masuk ke toilet, yang ada kotorannya emas lain. Mun aya emas jatuh ke toilet, yang ada kotoran manusianya emas lain. Emas ngan warnana hampir sarua. Ngan bedakeun hiji teu as hiji bieu. Jadi menta orang soleh itu ulah bieu, sanajan dinu kotoran, bersih we just the way you are. Jadi diri sendiri. Saya dakwahnya jorok, punten. Saya terkena, saya lagi naik daun dah hileud. Sometimes kalau lihat saya di saritem, tong dipoto lalu dipiralkan turun bantuan. Ini masalah God mangpet ini. Mereka hamba saya yang harus dibebaskan. Jorok, si Ustad aya didinya. Alus mana preman maut di masjid, jeung Ustad maut di tempat prostitusi, alus mana? Preman maut di masjid, cek saha? Mautna apa tuh? Kasetrum, mau ampli. Urang maut di ditu sugan we ai makal wudu mah keur dakwah maut. Tong diaminkeun can hayang, amin. Jayu wae. Ini masalah cara pandang objektif. Nah, satu ketika dapat fenomena ini. Makal wudu dikupluk di kameja jeung babaturan nu frekuensi yah. Stres duit loba pangabutuh eueuh. Urang awur-awur. Deketan PL kan saya sok nyeri hati. Ustad kalau ngundang Ustad Epi berapa sejam? Emang orang PL? Nanyakeun sajam. Urang mah jiga Jakir Night, tara narima amplop. Mobil moal sorangan, mun mondok hotel mayar sorangan. Mun di pengajian dibere amplop, tara ditarima saya mah bongkar dirinya simpen amplopna cokot duitna. Ya. Awur-awur atuh duit leuwih teh. Karena dakwah itu bukan hanya cerita, tapi charity, empati dan peduli. Bagikan anpik-umpik alaik, ya Allah digantian leuwih hade pakai dakwah. Kenapa tidak menyentuh saya? Hati-hati. Semua perempuan di dunia adalah mulia, terlebih ibu saya. Jadi saya bukan tidak mau menyentuh Anda, saya memuliakan Anda. Kan tersanjungnya.
Mana mungkin rakyat jelata harus mana mungkin rakyat jelata harus menyentuh sembarangan premasyuri yang Allah rajakan yang namanya perempuan. Nah, cicing mulai oh gitu lain teu hayang, lain teu beuki. Nya kamu teh mulia di mata Allah mah. Ibarat kata, kenapa saya harus berjilbab menutup aurat? Mulai tah nganteur ieu dakwah pelan, life is a process. Gaul tapi soleh, gauli. Katanya anak gaul tapi nggak mau digauli. Gauli dengan pendekatan, touching, membina tidak menghina. Setuju? Menghajar tidak mengajar, mengajar tidak menghajar, menyayangi bukan menyaingi, mengilhami bukan menghakimi. Lalu kan curhat, terjadi interaksi. My dakwah, my adventure. Kenapa perempuan harus menutup aurat? Bere rambutan. Nu hiji dibuka, nu hiji masih dibungkus. Teteh milih yang mana? Pilih yang sudah dibuka. Gila tuh, itu mah udah gak steril. Tuh kan, rambutan aja masih pengen yang dibungkus. Kalau teteh terbuka kayak gini, nanti kayak rambutan. Kermaya rambutan. Mulai disentuh pemikirannya. Jadi teteh lebih memilih yang tertutup, kan artinya yang steril. Maka tutup biar steril. Mulai tersentuh, udah punya pacar, gak niat. Karena nges boga. Ngajero hate. Saya nggak niat pacaran, dan saya tidak pernah punya rencana untuk memacari siapapun. Kenapa? Logikanya gini, ya. Kalau teteh dikasih handphone, suka yang baru pakai kardus, masih original, atau handphone bekas? Jawabannya spontan dong, handphone yang baru atuh. Harganya juga masih bagus, nyakit tuh. Jadi lamun awewe istri pacaran eta urut dicabakan ku batur nya teu original deui. Mun pisang mah pisang goreng sarua teu harga brownies jeung pisang goreng makuta mun ayeuna mah beda. Pisang goreng mah ku tukang beca kadang bungkusna mangkalah pangajian. Maka kenapa saya ngaji mulai berhenti make makalah dibagikeun sok nyeri hate sugi-sugi aya tukang surabi, sugi-sugi aya tukang pisang. Nah amang ieu ti mana anu ngajual DKM cenah alah. Tema aya minyakan, ayat Quran, hadis, geus sok. Ternyata bungkusna tukang becanya, Bang. Tapi beda brownies mah selamat siang, Pak, ada yang bisa dibantu asup teh. Dikeresekan, beda harganya. Jadi kalau ingin beda, gaul tapi soleh. Nah itu teh, kenapa saya nggak mau pacaran? Karena saya memuliakan perempuan yang tidak boleh sembarangan disentuh. Teteh kalau nikah nanti, gaunnya pengen yang 50.000 tilu potong, di Cimol, Cibadak Mall, pengen yang 20 juta gaunnya. Pengen yang 20 juta dong, alamiah. Ya, artinya berpakaian itu, menutupi aurat itu, Allah gauni, Allah muliakan. Nah ini kan sentuhan, gaul, digauli, tapi soleh. Caranya beda. Dulu sama Kiki Briges ya, awal-awal pemuda hijrah berangkat, saya punya gerakan aneh. Mekal wudu, sudah tahajud bareng, kiam di Baitul Syukur, kupluk dibuka, kumpulkan duit sama nangna, bawa tuh ke Blok S, ke Black Sari, Saritem, ya. Mau saksi bising maut didinya jadi fitnah. Kiki wanian itu muka baju orang syukurul wudu eta mah uji nyali kuat teu kuat lambaikan tangan ya, karena mau duit amanat keur bikeuneun kasih jilbab di papatahan teh. Gimana kalau bapak sedang nggak jelas? Itu tidak sedikit orang yang berhenti karena tersentuh hatinya. Tak ieu gaul tapi soleh. Anu gaul mah kudu gaul. Dan soleh bukan harus autis, cicing di imah soalim, enggak. Nu soleh mah bergerak, energik, turun ke jalan, adventure, ethnic runaway. Saya kemarin ke Kalimantan 4 hari ya menjelang Idul Fitri. Aduh sombong ting dakwah teh. Di ditu mah mun ngewa ka jelema, teu nitah jelema, nitah daun ceuli langsung ka simpreng. Mitosnya juara banget. Rek ngomong dalil dirinya malah bisa. Ngomong kearifan dirinya mah urang sing bageun. Dayak. Nya orangnya Dayak, pemuda yakin ya. Nggak bisa sombong, harus bergaul.
Ya, kullu mauladu yuladu ala fitrah. Kita sudah fitrah. Tadi ke pom bensin, Pak, dari nol, lain dari jonggol. Sanes cenah bensin, suganten nanyakeun alamat. Tong sok berburuk sangkanya. Di pom bensin diudag ku 2 motor. Ah, ieu mah euy, gelut teh teh. Coba motorna leuwih garede cc-na 250, mudag motor urang KSR 150. Dek, coba langsung nyalip ti hareup. Naon maneh wani? Sanes itu bojona kakantun di pom bensin. Tuh urang goreng sangka we nya poho urang teh moal pamajikan. Rusuh. Da loba kajadian nyeri hate teh, ngantri tapi teu di ladangan, motorna teu dibawa. Nya kan pernah aya nu ditilang, helm make, kaos tangan make, jaket kulit, sepatu boot, anger ditilang. Nah, Pak STNK aya BPKB dibawa malah. Nah, ditilang, rujit ningali maneh leumbangan teu make motor cenah. Jadi ngaganggu nu operasi teh. Nya gaul lain gawena ulin, turun bersenyawa dengan keadaan. Nu tadi teh sanajan masuk ke toilet, emas adalah emas, ngan sing bisa ngabedakeun. Maka nggak boleh judgment, nggak boleh punishment. Kebenaran jelas, kesalahan jelas. Tapi untuk menjelaskannya harus pelan. Kadang kalau tergesa-gesa jadi salah pemahaman, timbul konflik. Merasa benar, tidak benar merasa. Nah ini yang harus digaulkan. Way of think, cara berpikir ini Rasul nggak gitu. Rasul tuh menyentuh. Jika kieu gaul ke masjid, nggak gaul kalau nggak ke masjid, nggak gaul kalau nggak qiyam, nggak gaul kalau nggak kiroah, nggak gaul kalau nggak rajin sedekah. Baheula nu gaul teh nu di diskotik, nya nu gaul teh nu di dugem, nu gaul teh nu di karaoke. Enggak, itu mah jahiliyah geus aya. Amarona bitisami habdillah, kenapa harus berpegang teguh kepada tali Allah? Ternyata nu kitu dicaritakeun dina Al-Qur'an, wal ibtiadi, sesuatu yang harus ditinggalkan, anil adatil jahiliyah. Baheula mah tawaf ge teu dibaraju. Kenapa saya harus pakai baju kurung? Itu teh cara Allah memuliakan. Dan karena perempuan mah seperti surat undangan. Semakin terbuka, semakin yang melihat merasa terundang. Nu gawe teh lain nu anolekak muka orat. Dirmantan, maafkan aku yang dulu. Dulu aku belum syariat, masih konvensional. Oratku terbuka. Dulu aku haram jadah, sekarang aku di atas sajadah. Setiap orang punya masa lalu. Orang berdosa seperti kita punya masa depan. Dulu belum syariat, buka orat. Sekarang maaf, akunya sudah konvensional. Dulu aku buka orat, sekarang aku pakai jilbab. Tak era mun gawe jeung Ustaz Ebi teu make jilbab, Ustaz Ebi nawe di jilbab. Nya, da kudu nyontohan ka budak mah. Nya, jadi budak saya teh mun teu nutup aurat teh rada eraeun si aya wae pake jilbab, pake ciput. Nya, da cowok mah kadang egois nya. Lalu di Inggris tuh ada observasi. Kan kita macet nih sama. Nah, ini tugas wali kota baru harus bisa melerai kemacetan tuh. Kamu macet perasaan mah. Nya, di Inggris itu teknologi lalu lintasnya modern, tapi kenapa? Kecelakaan riskan dan sering terjadi. Ini miris. Ternyata penyebabnya adalah perempuan. Kan di Inggris, di luar negeri banyak barebas gitu, make baju nate tilu parapat taranjang teh nih. Ditingali dosa, teu ditingali sieun katabrak ya teh. Nya, tundukan pandanganmu di handap pabalatak deui. Kumaha ieu cara ngahindarina? Peureum beunta antara ada dan tiada. Dibentakeun ka ciri, dipeureumkeun ka bawah, dipeureum beunta we. Nya, ternyata sebuah survei memberdirikan perempuan di perempatan jalan, dan saat itu pun terjadi beberapa kecelakaan. Ya benar, penyebabnya itu karena perempuan itu seperti surat undangan, semakin terbuka semakin yang melihat merasa terundang. Tong boro nu ningali nu teu ningali ge ngacung, hayang ningali. Aya tukang beca diperkosa sanajan make hot pants moal aya. Hati-hati perempuan, seluruh tubuh aurat, seluruh tubuhmu aurat illa ma dhahara minha, kecuali yang biasa tampak muka dan telapak tangan. Teu kudu riweuh salat make mukena geus syar'i mah. Nah ini Islam. Islam tuh selamat. Ada pengajaran perintah Islam yang mencelakakan, kudu gawe jeung aturanana ame soleh.
Ada nggak satu item saja perintah atau larangan Islam yang menjerumuskan yang melakukannya jadi celaka? Islamnya aja artinya selamat, iman aja artinya iman. Tapi prakteknya sieun ku polisi, sieun ku helm, sieun ku tiung, sieun ku Allah. Sok mun urang naik motor tara lepas helmnya. Sieun ku polisi, tapi mun urang ke masjid, kadang tiung dipasangkeunna di masjid. Hati-hati. Ini nggak gaul. Harus disiplin. Orang gaul itu orang yang merasa di CCTV, diperhatikan ku Allah, sendiri banyakan gitu. Wa istiqomah. Tidak terjebak keadaan. Apa ayatnya Ustaz? Wa in tuti aktsara man fil ar yadhillu an sabilih. Al-An'am 116. Jangan terbawa arus, terbawa kebanyakan orang, happeningna keur di mana. Maka saya katakan yang tidak gaul, yang tidak ke masjid. Sekarang tempat yang paling happening dua. Kenapa saya mendekat ke Viking, ke Bobotoh, ke Persib? Karena usum Persib main di darinya jelema. Yang happening itu masjid dan lapangan bola. Mata saingan orang mah pengajian mun Persib main. Waktu di Alatip dulu, nges saya harus bijak. Mun malam minggu Persib main, nges setengah main ewang. Ngaji ti Isa nepi ka magrib, ti magrib ti Isa lepas salat kita nonton bareng. Apek teh Persibna teh eleh alhamdulillah, untung ngaji heula. Nya, mun teu ngaji heula Persib eleh 2-0 teh. Mantap. Gaul tapi soleh. Silakan apa yang kamu sukai. Kata Nabi ismasyita sok. Tapi ingat fa innaka mayyitun. Engkau akan jadi mayit. Kul mam habib apa yang kau cintai, cintai saja. Tapi ingat fa innahu mufarikuhu. Semua akan berpisah denganmu. Wala tafarraqu. Jangan kau berpisah denganku kata Allah. Karena kau kembali padaku. Awas keur gaul nu salah, tuluy maut. Karena innamal a'malu bil khawatim. Amal itu tergantung ujung. Berapa juta manusia yang wafat di atas perempuan yang bukan muhrimnya. Yang malu bukan dia aja, keluarganya malu, anaknya malu kalau punya anak dan istri. Maka bingkai rangkai kematian husnul khotimah dengan cara GTS, gaul tapi soleh, gaple, nongkrong di masjid. Keluarga Allah itu dua, satu pemakmur masjid, dua penghafal Quran. Sok dan Mujamil tidak langsung seperti itu, Ibrahim tidak langsung seperti itu, Taki Malik tidak langsung seperti itu. Semua by proses. Alhamdulillah ya Mujamil sudah sold out ya. Jadi saingan telobating gitunya. Alhamdulillahnya. Dan jadi jaminan ganteng mah nu penting payu. Ya gara ranteng malam minggu. Ya curiga ya. Ya di masjid. Da kadang ke masjidnya pelarian, tapi mudah-mudahan niat kita mah lurus. Naon sia di masjid we kieu ngiring ngecas sia mah. Sugan teh itikaf. 10 hari Ramadan araya di masjid marawak kasur, marawak bantah. Naon ieu kosan mahal cenah. Oh homeless eta mah. Ya, luruskan niat. Ya. By proses, semua proses. One day one ayat innalladzina yasluna kitaballah wa aqamus shalah. Hayang tereh jodoh, terehkeun absenan Allah penuhi. Bisa jadi jodoh teh di masjid. Mun ngajina karena Allah tuh kan menang cai. Coba ngajina karena cai, oh cai sakitnya tuh di sini. Ayeuna nu can menang jodoh, keur ngaji mangi jodoh cokotong. Tong main cokot wae tanya heula. Karena cuka cokot wae. Jelema eta mah lain cai. Teteh bogoh teh. Tapi dah janji Allah bab gaul tapi soleh. As-solihina was-solihat. Nu soleh jeung nu soleh. Anu baong jeung nu baong. Ada ibu-ibu curhat, Ustaz cenah baheula mah nya rayuana maut si bapak teh. Ayeuna mah berubah kumaha? Baheula mah cenah, sok kemana pun kamu ingin pergi, aku hantar. Itu teh dulu nepi ka ibu teh bogoh ku kata-kata nu eta teh, anu mah geus kawin di imah we. Bu ingat enggak pepatah mengatakan, ibu sudah berjodoh kan sama bapak? Iya. Kalau jodoh tuh enggak kemana-mana. Cicing we di imah. Kang hati-hati jebakan Batman, omongan lelaki mah, babe, aku tidak punya siapa-siapa di dunia ini kecuali kau seorang. Pelenung irungna teh, bengkak hatena teh, yo ya aku terima. Pas geus kawin teh bener tuh boga naon, imah ngontrak dan sebagainya. Karasa 4 tahun rumah tangga teh boga naon, curhat ka ustad deui. Ustad cenah 4 tahun rumah tangga jeung sia teh boga naon yang cerai. Nah ngomongna kitu, geruan salakina.
Ya kumaha ieu pamajikan nepi ka yang cerai. Da rumah tangga jeung amat bukan naon. Ai baheula urang rayuan ka didinya kumaha? Aku tidak punya apa-apa kecuali kamu, bebnya wajar we. Tayana mah dibere ku Allah ember, dispenser, magic jar, anuk ta eta boga, syukuri. Tak hati-hati ya. Adam itu kalau ngomong ada maunya. Kalau Hawa-hawanya curiga. Sok Adam mah ngomong tapi rata-rata akhwat suka terjebak dengan rayuan Adamnya. Saya positif thinking saja karena Hawa itu tahu manfaat lidah buaya. Di resep we dirayu teh. Nyaho rayuan eta teh. Aing geus kawin mah pret nya sok keur bobogohan mah tandem naik sepeda ka Puncrut berat tuh henteu nyumput karena can disentuh belum terjamah. Jadi yang cantik itu yang belum terjamah. Geus terjamah mah teu cantik deui loba nu geus rumah tangga ngaromong ngeluh baheula mah kasep Ustad ayeuna mah pabeulit beungeut jeung beuteung geus. Baheula mah kerekna oge jiga Mozart cenah, jiga Beethoven ayeuna mah cenah. Sok ibu teh rek lintuh kumaha? Sare ge kaganggu jadi begang. Coba gandeng cenah geus kerek teh nyam-nyamnya. Bekem we tubuh ku bantal beak 5 saminggu teh dicapek cenah. Terus ibu rek cerai dengan kondisi suami ibu seperti itu. Cek Ustad kumaha? Sabar we. Insyaallah ku sabar mah kesel. Da ngaresahkeun cenah Ustad, gawena teh nguseup we. Teu pernah ibu mah salila jadi pamajikanana dipelong jiga manehna melong ku kumul. 3 jam kieu we istiqomah cenah. Nyeri hate kadang mah timuru cenah ka kukumul. Cek urang teh Bu, ibu atuh gerakanna jiga kukumul. Mun salaki balik teh. Abong saran ti Ustad diamalkeun. Salakina balik di kantor kikituan. Alhamdulillah aya perubahan. Kunaon ai maneh? Gering. Dicabok cenah abi Ustad, ari ibu bet diamalkeun atuh. Ai ibu kukumul lain. Nu resep batu ali curhat nanti kitu salaki teh Ustad geus poho ka abi tara noe tara nyentuh ayeuna mah ngagosok batu ali we cenah rek sare teh. Coba ibu gayana jiga batu ali ngadungkuk. Insyaallah dihamplas. Nah ini penting, sebelum menikah harus gaul, wacana untuk ke arah sana teh kudu siap mental teh. Barusan saya baru hitbah sebelum maghrib, ada yang Ustad pengen hitbah katanya, tapi pengen sama Ustad dikasih nih sok. Paina tadhabun rek dibawa ke mana ya? Harus gaul, berpikir tuntas itu berwawasan luas. Satu, anak gaul itu yang cinta terhadap ilmu. Jadi mun aya ilmu nama ngeunah we mau Ferrari ge teu sieun. Tapi teu boga ilmu na Ferrari Matic dibere ngadeg-deg we. Da sieun ngagores. Sananya barangna halus teu boga ilmu na. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Jadi indikasi dia pemuda gaul itu kalau dia mau mencintai ilmu seperti ini. Barang siapa yang meringankan langkahnya ke ilmu, Allah ringankan langkahnya dia masuk ke akhirat. Kalau Isa kasih tahu ya, sudah masuk Isa belum? Berapa menit lagi? Oke, 2 menit lagi ya. Nanti next habis ini bisa sholat Isya berjamaah, sholat sunat, kita tanya jawab. Kalau akhwat boleh lewat tulisannya. Jadi gaul tapi soleh itu bi'ah solihah, bentuk lingkungan yang soleh. Out of the zona, out of the book, keluar dari zona lama. Amaro nabi tisomi hablillah, pegang tali Allah. Wal ibtiadi anil adatil jahiliyah, hijrah, keluar dari zona jahiliyah. Yang gaul sekarang saya dipanggil oleh Kemenpora. Sadna cenah barudak Bandung, eueuh di mall, eueuh tempat hiburan, tapi nampuyakna di masjid. Tanya we ke pelakuna cek saya teh. Geruan budak salah seorang aktivis pengajian, kenapa nak suka di masjid? Pak, zaman mau berakhir, edan jawabanana. Keren, entak saya mah teu bauan budak pang cina pengajian, nu metal cina murata, nu burger kill cina tartil. Budak pang geus bisa adan ayeuna mah. Nya nyage mung ditancapkeun mikna, hayangna diceklan. Biar juga bisa armaan gitu nya.
Pas tihang mikna pageuh, ieu da geus disadar dicabat anjing cenah. Ka dieu jadi. Sampai hikmahnya apa? Nu tara ka masjid ge datang ngadenge anjing di masjid. RT datang, lurah datang, ketua Karang Taruna datang, aneh urang teh. Nah, ka masjid aya naon? Ustad, apa teh bieu? Aya nu nyebut anjing anu speaker. Nah, ngamakna ka urang cenah teh. Itu aya pelakuna. Bro, ka dia bro, ieu diontrog. Da urut preman. Naon, Mang? Sanu nyebut anjing di masjid cek lurah teh. Anjing-anjing aing jeding dah. Sugan teh rek nepi ka dinya, ieu gaul tapi soleh. Bapak mah aneh ku adan mah teu datang, cenah urang nyebut anjing mah datang. Dasar pi anjingeun cenah astagfirullah. Urang anu urusanana. Jadi casing boleh berbeda, tapi software harus sama. Ya, satu bersatu bersaudara. Boleh beda-beda gaya, tapi gaya-gaya semua. Setuju? One finger tauhid movement. Jadi diri sendiri just the way you are. Yang penting satu frekuensi, satu resonansi. Saya kembali setelah adan yang satu ini. Ya, jangan mana-mana. Yang belum wudu, berwudulah dulu sebelum diwudukan ya. Ya, sok. Atuh mana Pak MC mana? Sebelum ke sesi pertanyaan, kita finishing dulu tentang gapleh, gaul tapi soleh. Sejauh mana kepentingan kita harus soleh? Satu, bumi akan diwariskan kepada orang soleh, bukan kepada orang kaya atau pintar. Kedua, perlu membentuk bi'ah solihah, lingkungan yang soleh. Bukan diwarnai tapi mewarnai. Itu nggak bisa kalau nggak ada ilmu. Maka syarat soleh itu satu, harus sohihul akidah. One finger tauhid movement, bikin hidup lebih hidup, karena hidup bukan hanya untuk hidup, tapi hidup untuk yang maha hidup. Kalaupun harus mati, itu jalan hidup. Wafat dimanapun dalam kesyahidan, karena membawa akidah yang benar. La ilaha illallah. Dua, sohihul akidah, salimul akidah, sohihul ibadah, harus mengikuti Rasul. Keur ngeunah gaul ngong adan mah saya tukang ngoprod, ngong adan mah eureun heula salat weh dinu ledok ge teu nanaon ngananaonan nya mawa sarung atuh salat na luhur batu paling ngeunah salat di leuweung sujud ge lila derek cengkat aya engang tapi tetap salat. Salimul akidah, catet bener akidah selamat, tidak terwarnai, tidak terkontaminasi ku nu itu nu ieu, karena akidah hari ini cabangnya banyak. Dulu disebut gaul mun mabok, muka aurat, teu gaul mun teu nongeng nginum, teu jackpot, eta mah teu gaul mun teu ngaji. Setuju? Despacito we arapa, tapi teu baroga deposito. Gaul mah apa Quran, apa hadis, eta gaul. Dan ditanya mah bagaimana lirik Despacito Anda waktu di dunia moal? Anu hafid tahu bulat ge moal ditanya engke. Quran, khuluquhul Quran, allamal Quran, khalaqal insan. Mentak teu gaul mun teu ngaji. Salimul akidah, sahihul ibadah. Lalu matinul akhlak, kuat akhlak, gaul jeung saha ge. Kitu we si eta mah. Karena belajar kepada keadaan kunaon domba huntuna bersih jeung kuat munding oge sarua karena istiqomah daharna jukut we jeung ciatah teu pernah domba ngadahar mie ayam gitu. Jadi istiqomah dalam akhlak. Jadi urang mah nya urang just the way you are, be yourself, jadi diri sendiri sanajan entrepna di mana wae. Jadi kemarin ngomong jeung Mang Yana Umar bobotoh, Mang wani kan dirinya dirigen Persib, wani teu pas Persib main maghrib dirinya adan make speaker jamrud nu eta. Wanieun sok ceut teh. Bising maot keur kikituan, teu nanaon ngananaonan. Jadi salat we. Da pernah saya di Braga dulu, sabaraha geng motor tong tang wah cing baruri nyai samurai teh. Ngadu pedang, saya mah leutik tong ditinggali leutikna, cabakan mah gedean. Kalem kumaha ieu ngadameikeunna datang polisi Bandung Tengah Bandung Barat teu bisa geus urang ka Circle K ngilu wudu naon Pak ngiring wudu cik menta koran urut ngampar hareupeun anu perang kumaha komen pertama nama bubar anjing anu salat tuh ku salat mah bubarnya make tanaga teu teu wasta'inu bisabri wasara. Saya tidak lakukan itu kalau saya nggak gaul dengan Quran. Jadi ngalawan WHC mah ku salat.
salat. Pamajikan pas ya jak salat we. Hese ngahudangkeun anu itikaf ku salat we. Sababaraha kali takbir Allah ngore jagus ya nyolatan urang. Mun teu hudang wae harewaskeun la ilaha illallah. Ngorenya eta gawe syariah gaweuna. Nyinggung teu? Henteu, tapi ada kesadaran da jelema mah kabeh sieun ku maot. Maka dakwah nu paling enteng mah menerangkan bab kematian, menyentuh masalah ibu, ayah, indung teh leuwih nyeri ngalahirkeun urang tibatan ngalahirkeun lamun anak nu lahirkeunna teu soleh. Ibu kita nginjak puntung rokok, dijilat, diletak, sieun anakna luka bakar, teu ridho, nyage ati kotokan, teu diletakan. Mamah leuwih teu ridho mun epi nu dilahirkeun asup neraka. Tamun urang teh soleh teh, kolot urang teh nyeri pisan. Maka matinul akhlak, salimul akidah, selamatkan akidah, moal salamet mun teu gaul karena yumajisanihi, yunasironihi, fa abawahu tergantung lingkungan. Jadi majusi, jadi nasrani tergantung lingkungan. Salimul akidah, sahihul ibadah, matinul akhlak, tina benerna ibadah teh nguatkeun akhlak. Qawiyul jismi, tong melendoy emang nu soleh mah nu gaul mah off-road, memanah, menembak saya mah naon weh, karena banyak sekarang perempuan yang ingin ditembak, jadi latihan menembak banyak tebing kudu kuat ulah mah jihad bari batuk musuh ge seuri tong dipaehan sia teh mah pae sorangan cenah ge. Qawiyul jismi, olahraga mang, memanah, berenang, biar bisa merenangi kehidupan. Kenapa tisu laku? Karena cinta tidak pernah kemarau. Ya, dakwah, datangan. Siga nu tadi teh dongeng si awewe, tungtung nama kan melendoy, tersentuh. Kenapa tidak mau menyentuh? Karena tidak berhak untuk disentuh kecuali kolbuna dengan doa. Akhirnya kan ngomong sambil berbinar-binar air matanya. Terus aku harus kembali, ternyata banyak dosa ya dari obrolan ini teh. Allah lebih merindukan hamba yang kembali pulang kepadanya lebih dari bahagianya seorang anak gembala yang hilang perbekalan dan anak gembalaannya. Allah lebih bahagia. Akhirnya aku harus gimana? Hijrah. Bere bajuna, entong ukuri dongengan tah mukena tah gamisna. Itu banyak yang out of the zona, tapi yaitu memberi solusi bukan mencari sensasi. Salimul akidah, orang maka akidahna kudu bener, sahihul ibadah, salat malamnya dikuatkan karena dakwah terberat itu di salat malam, menyebut orang-orang target dakwah kita yang kita sebut dan dia tidak tahu kita sebut, seperti Umar luluh lantai itu karena doa Nabi. Maka jangan kejar fisik dan cantiknya atau ganteng dan gagahnya, capek. Jangan kejar. Kalau kau cinta setengah mati, tikung di sepertiga malam. Rental ngarana, mohon izin aku meminjam namamu untuk aku diskusikan dengan Robku di sepertiga malamku. Cara bercinta yang paling asik itu di doa mang. Raisa ge oyag. Ku doa. Ya Allah Raisa ya Allah. Nah nyamperkeun ngan si mus nu halus, asup, dihitbah langsung ku si mus. Mun teu kaupahan ku isana, saya mau stabil kahirupan. Ku doa mang, hanya doa yang merubah takdir. Matinul akhlak, qawiyul jismi, mun gering hudang beuting ge melendoy. Subuh wae jiga hamster kieu we na sarung teh. Sabaraha kilo sih sarung teh? Ai kuliah S3 di luar negeri gawe off-road, ai ka masjid melendoy. Jadi perjalanan terkeren, ternanjak, terjauh teh sebenarnya ke masjid. Aslina mang berat ke masjid mah, sampai harus merangkak nu mun napek mun apa-apa halana. Manusia terkaya dunia teh orang yang sholat rakaat 2 rakaat sebelum subuh ke masjid mah. The real man go to masjid. Lain cowok sejati itu ke masjid mah ganteng, modis, sispek, awakna gagah, sok ngiluan jumba, poe minggu hareupeun borma pret. Tara ke masjid mamang tong dipilih jadi salaki urang teh. Berarti dia cowok PHP. Kenapa? Allah aja ditinggalin apalagi kita. Nya. Jadi nu gaul mah nu ka masjid, menang amalan masjid. Sok ayeuna primus hijrah. Teku Wisnu mesti baheula. Reza, Rey, urang artis lain kasep henteu teu ka masjid, saha maneh hirup deui. Sing era tuh ku Nabi Yusuf, gaul tapi soleh, kasep
ngorakene Nabi 50% ganteng lalaki aya di Yusuf versi on the spotnya, 25% aya di Nabi Muhammad, 15% dinu keur ngomong sesana dibagi-bagi. Bae atuh da takdir ya sama nya gaul. Yusuf tuh gaul aja daek ibadah. Ya mangeus miskin sombong deh. Mun sangsara Isa sangsara ibadah, beungar Sulaiman ibadah. Ya, urang teh ibadah saha maneh? Ya, seuseuh teh beungeut. Wudu maksud teh. Ya. Jadi naon tadi teh? Gaul tapi soleh teh kunciannya salimul akidah, sahihul ibadah, matinul akhlak, qawiyul jismi, kuat awakna. Jika Rasul sakali nonyok dinu perang, cedak paeh. Nya ge lain barudak BFC. Nya. Tapi di ciduhan teu ngalawan tah kudu proporsional. Saha nu kudu ciduhan, saha nu kudu diteungeuh. Aya Rasul di ciduhan ngalawan teu? Lain teu boga ciduh catet. Enggak perlu gitu loh. Saha maneh. Nya. Tapi mun perang sakali nonjok di satu riwayat wafat. Eta berarti kudu olahraga, qawiyul jismi. Berarti sahihul salimul akidah, jaga akidah. Moal bisa mun teu neangan ilmu mah. Sahihul ibadah, ibadah kudu nyunah entong ngandelkeun sumanget ngejos. Hijrah karek 2 minggu langsung ngahukuman batur, salat ge beda. Da yang kaciri leuwih, ngaganti nu tinggalin. Salat subuh batur 2 rakaat genep sih eta mah. Aing tau ya. Nah, amang salat subuh genep rakaat, 2 wae alus komo genep siang ngitung sorangan. Oh teu bisa. Mata kudu sahih ibadah teh. Ulah capek gawe teu kapake diteke. Kudu nyunah ka Rasul, mang. Pede hungkul mah teu bisa. Boleh pemuda gaul tapi soleh itu pede, pendamai dunia. Ulah ukur pede teu puguh, geus ngimaman mah ku urang lah. Da loba ngarekam urang bacaan-bacaan we, sugan teh nya bisa. Rakaat kahiji Al-Fatihah aman. Kulhu aman. Rakaat kedua ngahuleng. Bismillah aman. Tapi maca surat jamaah lo bakil. Subhanallah cik sarana teh. Subhanallah teu masa salah gerakan. Langsung malika tukang, bae kulhu deui cenah. Kacau cenah. Berarti teu gaul asuh. Ngagugu hawa nafsu. Hayang kapuji lebay. Pret. Nya. Gaul nanya, tak sebentar lagi dibuka momen pertanyaan nanya. Nu gaul mah nanya. Jika orang gaul di Arab, nya kitu lancar bahasa Arab, gaul weh. Da orang soleh di Arab mah lobana gaul pede teu bisa bahasa Arab, nanya ku bahasa Al-Qur'an, bahasa universal. Nanya ke naon? Nanya ke alamat. Syekh, ta'al, min aina anta? Min Indonesia. Ila aina? Ihdinas siratal mustaqim. Saya minta tolong, kemana jalan lempeng ditunjukkeun tah siratal ladzina an'amta 'alaihim. Gaul mah kieu ka masjid jadi ilmu teh namahan. Aduh teu gaul teu neangan ilmu mah teu gaul akidahna teh salamat mah ieu digawean ieu gawean. Ieu gaul mah jeung saha? Ong adan beretek tad ka mana? Da ngajelaskeun mah ku sikap atuh. Dakwah mah nu teu capek mah kumaha batur ningali urang jadi hayang salat. Ieu mah geus ngaku salat tapi batur rek ka masjid ningalieun urang lumpat. Cik mun urang geus ngaji jadi alat dakwah teu awak teh. Mun ningali ustad hayang ngaji, ningali mujamil hayang bisa ngaji, ningali ustad Hanan hayang bisa ngapalkeun hadis gitunya. Oh, jadi tertarik cik mun batur ningali urang, hayang ngaji hayang utah. Karena begini ya. Punten, sedikit lagi, pertanyaan mah gampang. Fitri itu kan 0. Ibarat botol kosong, kita dikosongkan lagi. 0. Semua orang punya hak lebaran, tapi tidak semua orang punya hak Idul Fitri. Nu puasa, nu teu puasa, lebaran. Ya, nu taraweh, teu taraweh, lebaran. Hak semua orang da budaya eta mah. Tapi Idul Fitri mah sorry to say audisi eta mah. Nah, ketika kita dapat kesempatan Idul Fitri, dapat kesempatan dikosongkan, botol kosong, diisi air mineral goceng. Mun bersegel eta ge, diisi madu rada naik lah, 50.000. Eusi sop buah 20.000. Eusi parfum Chanel jutaan, botolan nu eta keneh. Eusi cai gold. Jadi awas, gaul tapi soleh. Setelah Idul Fitri mau diisi apa? Tapi ulah merasa suci, nges gaul ke masjid, lalu ninggalin untuk ke masjid jadi alergi. Nges tong gaul jeung setan entong. Jika dokter gigi anyar lulus terus praktek di hiji lembur,
di satu kampung buka murah diskon, satu kali nyabut gigi 50.000 murah pisan. Nu teu unger ge yang dicabut saking murahna nya. Datanglah di launching pertama dia praktek 5 orang pasien datang, dok saya unger hoka asupan ranginang ngajedud. Langsung karena dokter baru GRT menyikapi praktek teh teu dibius heula, dicabut langsung guak histeris guak. Nu 5 pasien nu 4 kabur. Aidina iklanna sabaraha mayarna? 50.000. Cabut huntu hiji kuduna mayar 50.000. Berapa dok? Jeung nanya dinya geus aya tulisanana. Mestinya 50.000 jadi 250. Kenapa dok? Coba nyeri coba mahal. Gara-gara maneh ngagorowok nu 4 lumpat deui. Kuduna orang menang duit 250.000 tah. Loba jelema nu hayang gaul jika orang dengan kesolehan dengan lingkungan yang soleh tidak mau masuk karena kitanya enggak soleh. Jadilah lumpat ningali orang karena orang sok bersih, tidak bersih merasa, sok pintar tidak pintar merasa. Tak ulah humble anu gaul tapi soleh mah jeung saseuri we. Aslina saya mah nya copet ge di gaulan. Minimal wawuh pas istri saya mau dicopet, ditigrig teh ku rajana. Tong dicopet goblok eta mah pamajikan si ustad. No siapa pamajikan orang goblok lain tah rek dicopet cenah. Tuh nya minimal ngabelaan. Aya ayatna teh ta'awanu 'alal birri wat taqwa Al-Maidah ayat 2. Saling tolong menolonglah dalam ketakwaan. Kencan bisa rubah deketan we minimal. Nya nu dongeng budak panglem teh lain kriminal teh teh kabeli oke jelly drink. Menunda rasa lapar teh aslina. Da hayang beunghar mah gampang atuh. Teu kudu nabung di bank, komo aya bungaan doraka. Hayang beunghar mah gampang, efisien we hirup. Udang sare sarapan energen. Tengah berang lapar ku oke jelly drink, menunda rasa lapar peuting ku promah. Beunghar awak tapi jiga wayang. Nanaonan, teu nanaonan. Ta budak pang teh ngelem teh lapar dibere sangu padang mah kalengna dialungkeun da moal mungkin dijendengeun namanya da teuas atuh. Eureun mah ngelemna oge. Jadi urang teu bijak tah. Nu gaul tapi soleh mah bijak teu bajak. Jadi kebijakan teh jadi kebajikan tidak kebajakan. Karena cinta tidak hanya menyatakan tapi menyatukan. Teu cukup dengan menanggalkan nangtukeun tangga apalagi meninggalkan, tapi cinta itu menunggalkan. Menyayangi bukan menyaingi. Sentuh mang dengan salimul akidah, sahihul ibadah, belajar ke Rasulullah, matinul akhlak. Jangan menghakimi. Tangkap, dekati, karena pahalanya akan sejumlah orang yang kita ajak untuk menuju kesolehan. Maka nu soleh mah panjang umur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di broadcast tiap siapapun orang yang solet nu soleh mah. Tapi mun teu soleh mimpi. Ini mun mencai kan tergantung. Mun dieusikkeun mun gelasna nangkub teu bisa. Urangna kudu nangkarak hayang soleh, didoakeun ku nu saroleh, urangna kudu soleh. Maka berkumpullah dengan orang-orang yang soleh. Jadi itu ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udban. Saling tolong menolong dalam ketakwaan, saling tolong menolong dalam jangan saling tolong menolong dalam dosa perdosaan. Apa amal yang harus mengunci Ustaz? Dari bentuk aplikasi, 1 absus salam, tebarkan salam. Assalamualaikum, kudu pede. Sanajan pernah hiji mangsa panggil di BIP di babaturan muslilat teu panggih assalamualaikum langsung nyiwit beuteung dipulitkeun maneh dinu kieu mah tong assalamualaikum kuduna ka mana kitu bray tak kitu maneh mah ka mana bro no yang turun bro curang teh ini berat. Absus salam, tebarkan salam. Assalamualaikum itu doa warahmatullahi wabarakatuh. Sok geura salam tingali jawabnya assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Tuh, jadi assalamualaikum, waalaikumsalam menangna. Tapi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, eta sakitu jawabannya. Jadi mau rugi gitu. Jadi feedback dari luar tuh gimana sikapnya. Maka dimanapun berada, kemanapun pergi, soleh mah aman aslina. Api menjadi dingin bagi Ibrahim. Laut terbelah bagi Musa. Karena potensi semua nabi adalah soleh. Yusuf pun diangkat jadi raja. Ayub pun kembali utuh setelah diuji kubuduk seumur-umur tanpa BPJS jeung jam sostek harita. Ku soleh mah selesai mang masalah kadituna ge jodohna ge nu soleh. Mu urang teu soleh yang menang jodoh soleh, capek aslina. Emang ngeunah menang jodoh soleh? Senin kudu sahur, ngarenos jam 3 subuh.
Terus kudu setoran ayat. Teu betah di imah ge jeung nu soleh mah. Tahajud ulah eureun, duha ulah pere. Aya nu budak baong kawin jeung nu soleh begang tah. Tad aing mah kaduhung cenah kudu setoran ayat, ulah coplok kudu tahajud, manehna can soleh. Da soleh mah buruhna surga. Jadi mimpi hayang boga suami jiga Rasulullah. Ibu-ibu? Hayang? Wah, Rasul mah bager ka pamajikan ge tara nyebut ngaran ya Humaira, hayang kemerah-merahan, tara ngambek, teu gede ambek. Hayang ngadu caroge jiga Rasul hayang? Geus jiga Aisyah can. Ta eta masalahna mah. Sarua lalaki ge hayang menang Khadijah, hayang menang nu jiga Aisyah, ngeunteung. Ai kalakuan juga Abu Jahal. Nya, teu bisa. Nya, teu bisa. Cai mah mau ngahiji, maka penting gaul tapi soleh. Nah itu kuncina absus salam. Wa at'imu ta'am, kudu ampang leungeun lain cubak-cabok. Bere dahareun, ceriti, engke teh punya cerita. Lalembut hate teh ku dahareun mah. Dalam Bukhari ada satu bab. Padahal ieu bab silaturahmi, tapi menyebabkannya Bukhari ini Ibnu Hajar Al-Asqalani dengan babut ta'am. Wa at'imu ta'am, bersedekah dengan makanan. Ternyata dakwah mah lebih genah karena kefakiran menyebabkan kekufuran. Kenapa kristenisasi lebih cenderung membawa makanan? Karena teu ngomongnya menjadi jawaban. Ayeuna jelema lapar ceramahan ngadek teh aslina. Sia ngomong wae cenah. Yang didahar ku urang. Nu lapar mah bere dahar aslina. Sok nu lapar ceramahan ngegel teh. Kudahareun wa at'imu ta'am wasilul arham, ajak saeutik-saeutik yah mang ka masjid teu boga bensinan motorna mogok dorong kumaha we carana ta eta teh mandala ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi, mengajak gawe kepada kesolehan, gawe tapi soleh itu sejumlah pahala orang yang dia ajak. Nah, menguatkannya adalah wasallu bil laili wan nasuniyam, bangun malam, ritual pribadi ke Allah. Solehkan aku ya Allah, Allahumma aslihli, ya Allah solehkan aku, zinil ladzi, kepada agama, huwa ismatun amri, yang menjadi pangkal urusanku. Wa aslihli, solehkan aku, wa aslihli dunya yallati, dalam urusan dunia yang menjadi huwa ismatun amri, menjadi maisahku, tempat aku mencari karuniamu. Wa aslihli akhiratil lati, dan solehkan aku untuk akhiratku yang tidak tahu kapan di mana sedang apa aku pulang. Wa aslihli akhiratil lati fiha ma'adi, aku kembali padanya. Waj'alni jihadat tahiyatali, kalau teu soleh mah ya Allah tong ditambahan kahirupan teh lah ukur nambah kuota dosa. Waj'alni mauta rohatan fi kulli sarin, lebih baik mati sebagai istirahat dari kejahatanku. Eta maka bumi ini akan diwariskan kepada orang yang soleh. Penting bergaul untuk sama-sama mewarnai bagaimana lingkungan kita menjadi soleh. Jadi lamun aya salembur bangsat muning, mungkin teh RT lurahna ustad. Sakampung teh copet kabeh masyarakatna teh, mungkin teh lurahna ustad. Moal mungkin pasti lurahna copet deui. Pasti dicarek eta. Ngan nu jadi ustad